Tos. Aing dendam keneh euy ka si eta, si peuleuk si Joni. Kela. Urang ieu teu puguh ceritana kumaha, ceritana mimitina kumaha. Eh anjing, aing ge pan balik di jeung maneh teh di dirinya, eh di di jalan anyar teh. Aing di jalan dinya, aing ngelumpang, dipegat. Eh jauh di itu aing jauh tenggel aing tenggelan keluar. Sok kalabur aing. Cing geun bae. Ku urang bubukeun kabeh nu kitu malah tuman. Mun dikeroyokan kitu mah. Nih. Urang pesen ka maneh ya nya. Kenalilah diri lo sendiri, kenalilah musuh lo. Dan demikian lo nggak perlu takut dengan 100 sekalipun pertempuran lo di sana. Pertempuran atau menaklukkan itu dalam tertinggi adalah jika lo bisa menaklukkan musuh tanpa perlawanan. Ingat eta. Pokokna mah aing bos hayang bubuk si eta duaan. Aing ge naon aing mah. Aing aing ditusuk oge aing peduli. Jempe jempe. Heuh geus cenah kieu baik ku urang saya eta mah. Ieu mah tong ngariwang itu sih ku urang eta mah. Enak urang buka telepon si boy kana. Terus enak mana cing tenang, enak bukan nama. Kumaha urang eta. Kunaon ari sia? Urang ditenggelan euy. Jadi cing ah. Ieu masalah bisa kabeh dihandle lah. Kela, lain kitu. Urang hayang nyaho heula, ya di urang digebugan usaha. Aing teu ngeunah salaku lanceuk ku adi aing kieu. Euy, ah. Bae tenang lah. Bos saya sekarang bae dibubukeun. Oh, si Boyka. Janjian ya aing ayeuna di lapang Jalak Mas. Telepon, telepon ayeuna telepon. Siap. Itu lobaan. Gampil eta mah. Mun duit urang kumaha urang. Nah, tong sieun, jangkung mari tarajian, penek mari dongkoan. Ayo, kabeh. Eta kumaha nya kabar si Tommy euy. Geus nyamruk kitu mah ripuh beunyahan. Heueuh euy kamari urang heula kalepasan tadi teuing. Bae nya nu moal naon seru lalaki nya. Heuh, ieu si Boyka ya bahan ngada ka urang soalna teu bebeja heula. Bae lah, berani berbuat, berani bertanggung jawab. Jadi, bro. Ieu laporan aing cenah. Ya naon ieu, Boy? Ane maneh naon maksudna nenggelan si Conge teh, hah? Titah teh aing ka sia. Hah? Ngomong. Urang teh boy heueuh karasa keur bad mood euy, kebenaran es Conge heueuh jadi saran we atuh euy. Si kunaon ku awewe hah? Heueuh boy. Aing ge sarua euy lalieur. Ari sia kunaon? Aing teu boga duit, teu boga kabogo ah, sagala teu boga we aing. Cilaka sia euy. Nyadar teh sia, hah? Kieu nya ya dengekeun ieu leuh. Naon? Jiwa laki nang kitu carana. Hiji lawan hiji, dua lawan dua. Tah kitu eta jiwa laki sejati. Berdebah kalian. Lain kitu kak. Oh, kumaha? Ketika harga diri seorang lelaki diinjak-injak, maka disitulah si peuleuk bertindak. Salam olahraga. Can waka lain atuh. Kieu nama. Detik ayeuna, poe ayeuna, bulan ayeuna, tahun ayeuna, maneh di rumah perang ka aing. Ayo ka main. Duh, bos aing ke mana? Jalan can mere duit deh ah, aing. Sial. Eh, Boy, jatah boy. Siapa? Alamat. Ngomong deh, wes ya. Jangan dulu aing. Aing perangi lu mah. Ayo wae. Wah, aing dibere plus engke tadi itu, heuh. Aslina. Eh. Ciao. Pasukan mana rada goreng ieu. Uang jajan, uang cai, uang dahar, potong ku aing nya. Kumaha tuh bos, ari dipotong mah pan jajan, cai, bangsa jajan nu naraon teh eta teh pan pangabutuhan urang eta teh. Masih sia goreng gawe, pokokna mah sia dahar jeung uya jeung kerupuk enak euy. Pokokna mah daging mah keur aing we. Aing geus enak turun ke pasar. Heuh mah nya pan didinya ge turun, pan jeung urang ge ngiluan bos. Sia mah diandalkeun ka pararut anjing gawe teh. Pan urang basa ti heula teh ngadekengan di dinya bos. Urang mah duaan jeung di dinya si Joko mah teu ngiluan tah. Geus anu turunna sok. Pan dewe. Tuh atuh bos tong dipotong atuh bangsa dahar jang minuman urang, jang jajan urang. Urang sapopoe teh Pana eta maneh dahar jeung uyah jeung kerupuk heuh. Joko mana Joko? Teuing bos, tadi mah jeung urang di ditu tadi mah. Pengen di dinya bubaran ada lumayan di pasar. Tuh bos, Joko, bos, pengen ka dieu. Ya bos. Pra, apa kabar Pra? Tadi itu mau pemasukan tuh. Teu bos. Ieu yang nanya. Oh, urang teu mau pemasukan, emang buka informasi alus ieu. Alus ieu mah asli. Informasi naon nah? Duitan lain. Ah, ulih pisan ieu mah bos asli. 2 kali lipat di terminal Majalaya asli lah. Kumaha jelaskan jelaskan jelaskan. Kumaha jelaskan jelaskan jelaskan. Jadi kieu nya bos. Apa di jalan anyar teh enak aya mall anyar. Pasti parkiran teh loba, lapak beuki loba. Enak lamun ngandalkeun di terminal hungkul, di pedagang, supir angkot, punah naonan. Di parkiran mun ditarif kan bisa 2.000, 3.000, sapoe bisa menang gope. Kumaha ta bos? Bagus luar biasa lah. Ai si Boyka apaleun teu eta teh? Can apaleun si Boyka mah pra ta alusna teh. Ngan hiji kamari urang ngalewatin ningali si bos Agan yang anak buahna cicing di dinya. Tah eta kumaha bos? Kieu bos, mending oge ayeuna mah. Ayeuna urang geus gabung jeung barudak si Boyka daripada itu dipiheulaan ku si bos Agan, keur mah si bos Agan geus guguru boxer, pasti pan hayang ayeuna mah kanu parkiran, kanu sagala-gala, komo nu anyar mah itu pasti loba nu hayang. Geus ayeuna mah urang ajakan si Boyka, urang jeung gabung ka ditu. Gampang gitu patut malah dibriefingan kabeh ku dewek nya. Bener bos, bener bener bener. Hei, sahabat, apa kabar? Hei, kebenaran pisan. Alhamdulillah. Woi, anak buah ya awak mah gede yo. Alhamdulillah salam. Japra, kumaha Japra? Aing si bosnya perebut lahan di jalan anyar. Kita we jangan laporan mah mana aduh aing pelanggaran mana. Dewek fungsi ayeuna teu ngajak tempur tadi si bos. Tempur di mana boy? Di lapang ieu anjing. Ngaranna teh Jalak Mas. Oh, Jalak Mas. Apa ieu? Apa ieu? Kumaha tah? Ayo di mana? Biasa Jalak Mas, lapang Jalak Mas. Di pinggir aja. Siap. Ingat, apapun yang terjadi takkan pernah mungkin. Apa kalian takut? Semangat. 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 Siap. Semangat. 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 Ayo ini. Aing duaan, naon sia? Ya duaan, urusan aja aing. Bos! Aing sebenarnya nambung ya perang antar saudara. Tapi maneh keukeuh hayang perang saudara. Hiji bisa naik bos sia bos. Hareupna Ulah sampaikan penerus-penerus anu akan datang terjadi lagi seperti ini. Rek masieun ka anggota maneh. Bacot. Seorang bajingan pun bakal gua hormati. Kalau dia tahu cara menghargai. Nah, sia kacamata Jepang. Tah ku aing hargaan tah beungeut sia ku aing. Ingat, apapun yang terjadi tidak akan mundur. Jadi deui. Siap. Apapun yang terjadi. Ulah sampai Siap. Mundur. Kamera rolling, action. Apapun yang terjadi jangan mundur. Action. Ingat. Apapun yang Siap, siap. Jangan pernah mundur. Siap. Kamera rolling, action. Apapun yang terjadi jangan pernah mundur. Jadi ya. Apapun yang terjadi jangan pernah mundur. Lain, gancang. Apapun yang terjadi lur. Eta ciri khas ente itu teh. Siap, kamera rolling. Kamera rolling, action. Apapun yang terjadi jangan pernah mundur. Jadi jangan santai, santai. Apapun yang terjadi. Apapun yang terjadi. Nah, jangan pernah mundur. Oh, cingan bae. Oh, tunggu. Apapun yang terjadi santai. Ingat. Apapun yang terjadi jangan pernah mundur. Ingat, apapun yang terjadi. Jadi action.